Ayo tuturkeun aing. Waladia bala tamtama geus siap. Tah ku kituna wayahna. Ing pin kumaneh aswani kumbang. Ini ditunggu ku aing barang hakan babarengan. Salamet Kang. Heeh, kitu. Tapi tecepekan dina hate mar niatna urang marek melaan nagara jeung geus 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 tong tarik teuing. Tong tarik teuing bisi aya lonok hejo. Cak-cak bodas heuh urang genti we ayeuna mah kun lonok hejo. Nuhun atuh Kang bungah dina hate ayeuna mah urang mios ka pangperangan cenah geuningan si Uwa.